ker teboga gawe pamajikan kawenan ambek-ambekan sakapeng mak kuring dititah nyesehan untung wae boga hate tebelikan isuk-isuk ngiciprit lempang sorangan niat ini rek ulin kababaturan rek nanyakan sugan ayah pagawean di imah ge capek loba dicarekan memang hese hirup di jaman kiwari neang gawe sok loba aturan ana candi tampa menta pang leerti hela duit pea kawena te ditarima saka pengmah kuringa hulang sorangan nairaha hari kuring bakal bongkar loba duit imah gedong boga mobil merengsagala kahayang kacumponan ciprit empang sorangan niat indit rek kulin kababaturan rek nanyakan sugan ayah pagawean di image capek loba dicarekan memang hese hirup di jaman kiwari neang gawe sok loba aturan ana candi tampa menta pang leerti hela duit peak kawena te ditarima saka pengmah kuringa hulang sorangan nairaha hari kuring bakal benghar loba duit imah gedong boga mobil merengsagala kahayang kacumponan.